మకరారు గంత్రది పిరిగ్గు గంది Pun tening swarga yang jagat nata nuju di paraku ingkang raka pancitrada yang jagat nata nuju lingih dina amparan kasur balput mana lagi dilalang seprang bedana sinubaran lansari. Kesanku ingkang raka pancidrata rajing alon gunirama nabdak yang girinata bupu mas kakang panji kakang katuran sasumping sambean kakang panji Allah dah. Adi guru pembagi siapan jenenganku pun kakang ditampak kutangan anu dua kenca sarta katuk disimpen dina kulunging atiku melebering penggali dicangcang sapucuking rekma sadaya-daya adi guru sumangat iraka panjeneng hubungan adiku. Kakang Banji,
kaula nungkula di guru. Naon margina purba sambean parantos dongkap ka harapun kaula aya perlu naon Kakang Panji. Adi guru anu mawi pun Kakang dumuhus ka saira panjenengan ti aya sanes. Badhe nguningakeun kana perkawis ieu gara-gara kawasan radi muka muyak mayit woci ugal-agilamu widadari nandang gering para dewa nandang ara bebetetan sami alun kekembangan pada murak naon wae umahanana anak adikmu. Kakang Panji kula adik guru iya numawi ngenakin pengaribawa kas warga lantaran ayah hiji raja buta anu ngaran naga prasona ayo parantos kitu naon pamaksudanana. Maksudna hayang ngalamar Supraba tah ku kitu natang tuku lantaran itu teh buta rasaksa jadi ngayakin pengaribawa kasawarga pukituna ayeuna lamun aya utusanana anu ngaran Patih Detya Sekipu utusanana naga pracona sampean kedah enggal dadawuh ka para dewa supaya ulah bisa nepungan kaula kudu dihalangan ku para dewa tah kitu Kakang Panji. Janten maksudna si naga pracona teh bade ngalamar widadari Dewi Supraba. Ingih laras Kakang Panji. Namun kukituna ngutus Patih Detya Sekipu. Laras. Ayeuna pun Kakang kedah nepangan pala putra para dewa. Supaya si Patih Detya Sekipu ulah tiasa nepangan sampian kedah dihalangan. Laras Kakang Panji rampung dawa totas pamarta amit adi guru. Para dewa Batara Sambo, Batara Indra, Batara Brahma, Batara Bayu anu nujur magan sadayana para dewa ngantos pancin rada. Teu antawis lami sasumpingna pancin rada lajeng para dewa sadayana nyangakun pembagi ka pancin rada katulan katarima kasih para dewa mangke Raden. Kemang patung
saya. Sami ngabagiakeun ka Panji Drada lajeng wae Batara sambungan diga wah katuan sasumping sampean katarima para dewa sadayana kuwa ditarima ditampa ku leungeun anu luwak kenca sarta katuhu disimpen dina pulung ati ku mleber dina penggali dicangcang sapucuk rambut hingge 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 namun ku kitu na purwakangjung wa parantos sumping ka Payunan pala putra badai ayah kersati malah naon wa saatnya anak iya para dewa kulandaran ayah nanti bakal ayah hiji karaman sifat na anu ngaran patih detia sekipu tahu gitu na etat detia sekipu teh bakal ngayakin surat panglamar ngalamar Dewi Supraba tuh gitu na labun hayang nepungan abang manih jagat nata kumanih kudu dihalangan tong cenah bisa nepungan para dewa lantaran eta teh buta ari buta teh raksasa nyeta barang kasar kulantaran urang mah dewa sifatna barang lemes para dewa inggih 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 tah ayeuna awak maneh geus ngartinya gua mau lila aya di dieu. Wah bakal nepangan diri ka amak maneh. Moga lumunur mimit mirayang rana lawan. Moga lumunur mimit mirayang rana. Lawan lagi aja ngalaga. Samungkurna Panjin Rada. Tanda wislami nyata prakta detia sekipu. Marka ya wong iswano ya wano bisan lawan marak-marak wong iswano ya wano bisan lajeng wae ia ditaros ku Batara Sambu emutanana teh salah ia anu datang teh raja punga ia punga wa saha ngaran manih jeung urang mana yang kaula teh ngaran Patih Detes Sekipu. Kaula ti nagara Giring Besi. Naon maksud maneh? Bade nyangakeun surat panglamar kanggo ka Kangjing Eyang Jagatnet. Iye, Detes Sekipu. Kaula nungkul Eyang. Teu meunang maneh, teu meunang idin bisa patepang sareng Kangjing Rama. Balik, lamun maneh teu daek balik bakal dicangkalak di belenggu dian. Iye. Dewa, sabalik dalamun kaula teu dibere jalan ieu sawarga ku kaula bakal diawut-awut. Iya, para dewa, enggeh enggeh kepung wakung bahaya. Lajeng wae Batara Sambu, Batara Indra, Batara Brahma, daya nu kiatna ningan Patih Detes Sekipu.
Katinga aku Batara Bayu, lajeng Batara Bayu ngedalakan kesaktin Barat Taliwawang. Rap-rap kulma Taliwawang aji pamuket Bayu lawan lagi ya. Rap-rap kulma Taliwawang aji pamuket Bayu. Ayo. Hap tidak kepsinu kotungal babahan catur dia. Catur haraning opat riangan-angan sir budi ciptasa. Paninga pangrungu pangucap pangabat. Ana ucap dudu diucap, ana rungu dudu dirungu, ana tinga dudu ditinga. Ana amet dudu diambat. Pak mati yang ada dudu mati sapisan. Mati metu kalapan atapas. Liri barat malam katrapan. Jadi sapa nur tidur tas. Sapa minta tinakan. Keluar barat tali wabang. Pati dete sekipu. Kasaut kabawa barat. Mangke rag-rag. Di negara giling mesi. Payunan Prabu Naga Bracana. Kalapan mun